tiktokan. Waduh kayak geli saha dia karir tatung baik. Si ari sangu naon? Hah? Iya. Eta mah sangu geus basi kan kemari ah. Oh. Yang palap lauk sugan. Yang mana lauk dia. Mau bikin ke lauk ya? Siap. Saya ngelepon dia. Halo, oi. Naon? Oh, orang enak kadinya. Kedeng heuh. Oh, sip. Pinjam duit euy. Pinjam duit sama gitu dibayar rek pinjam duit deui. Yang naon sih teh? Lapar euy. Lapar lu minta ka urang atuh, mana bukan nang bapak meureun ke minta ka urang sia. Lieur wae. Mang can teu bayar mang kitu puguh. Kunaon? Can meuli beas enggak? Teu dahar mau beas yang sangu. Alah. Mang lapar lu maneh? Ieu lapar. Ke orang lain urang lah sugan nang kadaharan heuh. Ayo. Gedeng. Ayo urang kayak ngasih aci teh. Sugan emang geus sangu teh. Aci biasanya sok bawa kadaharan wae. Ayo. Tuh, cek urang naonnya kutuk dicinta urang muti wa cek urang naon. Pasti kaya sangu. Ah, yang sangu saya lapar lin. Yakeun buru, bek. Dah buru. Sangu saha yuk. Ah, dahar we, buru tong loba cincong. Wis dahar eta mah maneh rezeki teh Allah ieu mah. Dahar yakeun sok buru. Siangnya tuh, yang ini gancang we ya. Bener kan ciri lapar. Kosong ibu teh dah, buat kelas tina SD sekarang bahari ya. Hello, dan tulisan. Sangat lapar teh. Nya, geus. Teuneun aya lamang kasih ya. Ingat teh nya. Bae, jeung nyangan he, Bro. Hah? Goblok kan bablokna. Kalaparan juga sangu jang lauk itu dihakan bau basi oge. Ampun, mah. Nah, enak ke suara kemana nih ya? Tinggal mudut. Lah punya minjem duit, geus we dahar nyangan. Pokoknya mun lapar dengan tobas tuh ngudud lah ya. Udah digarek ulang minjem duit, kamari kita kabayar kan mungkin gede hutang mau kabayar tuh. Buat tinggal hutang kita buka emas aneh. Gede gitu. Oh, halus sih gitu. Haram anyar. Mana tempat emasnya haram temenang buka ini. Wah, buka. Gua buka ini temenang haram teh. Temenang eta make emas itu kita enggak bejana urang mah. Ya kurang bantuan buka ieu geura ieu. Lalaki mah teu meunang make emas ngabejaan urang mah. Nah, gitu. Nah, gitu. Urang make emas heuh. Jeung korek euy. Aduh. Mules euy. Naon sih teh? Mules. Ngodolin. Heeh, tuh guys, korek lagi bawa. Deung. Heula pan bari gudut. Si eta mah dasar bodo amat. Ada mah ku aing ditu. Oke mas, ada ku pake ku aing. Sia, ku aing mantap ke gudut aing eta mah. Sia. Boleh. Bah, mau ngajak ke mananya, Bah? Teuing tadi malu 4 kali itu. Aduh, eta Mas Abdi, Bah. Hah? Dicandak. Mun bete ke kamar mandi. Aduh, ya mata jual. Eta kenapa pulang yang gitu? Iya, biar nyenak nasi di sangu di ditu. Itu kan. Di belah mana sih teh? Eta di pipir. Dina balik? Nuhun. Eta mah jangan hakanan lauk itu sangu basi. Aduh. Dasar budak goblok eta. Sangu basi dihakan pantesan sia kalian wae. Aduh. Aduh, kata dasar budak gopak. Aduh, sangu basi jang hakanan lauk. Kali labok kumarena. Aduh, dasar. Aing kelaparan teh gitu-gitu teuing kita budak. Budak bolot eta. Aduh. Keur naon ieu teh? Eta aing yang seuri eta. Kunaon teh? Atuh sangu basi nu kamari dibikeun ka lauk, ka dihakan bro. Sangu na bare sadeun. Heuh, eta bisa nya. Pancing urang teh sugan teh lain sangu basi da laparun kang ieu can dahar cenah. Ari emas boga mah nama main utang hese dahar lapar ngomong ka urang hese. Tinggal sangu ka babe teh, ku babe gede atuh bener. Mobil anyar sih kan? Biasa. Kayaknya Sarak ieu mobil second lah lumayan. menang beureun minjem. Siapa nginjem wae tiba halangan. Nginjem gawe. Pan urang rek naon deui meuli can kabeuli deh. Naon nginjem mah laeknya mah duit tah.
Motor atau motor we eta minjem. Ya. Nginjem aja kebagian nginjem Atuh naon deui, Beh? pacul nginjem, korek nginjem, Beh, duit, omong duit mah keseringan nginjem Beh. bae. Itu kalapa lo bahannya menang teh urang. Menta kalapa lain minjem, menta urang mah. Omong eta salah geus sesana aing mah sia ngaran wae. Aing itu buat takut sesa kapake teu kamu teu dipake. nya. Tadi urang. Geus kabeh teh bangkrut ke bandar. Beh, ieu kembang bawa ieu supaya latak ieu ngabejaan urang mah. Ulah aya kembang ieu, kembang harus mah di imah urang beh, ulah di dieu ngabejaan urang. Ketemu hayo segala nginjem bisa nginjem, menta nginjem. Irama modal sia. Aduh, duit pandai duit. Ayo nama duit. Aduh. No PC deh. Terus Tuh beh gitu mah. Kopi kurang nih wae jeung jauh tapi nya. Nuhun weh. eta budak eta mangan kitu we. Aduh, ngapa wae teh. Dekat lumayan tadi bareng jeung motor ge. Rokok menang, kopi aya, jauh dibere. Kudu riweuh nikmati yang ada. Minjem sadinya korban kan yang dia. Sadila. Eta mah kitu we, mun teh menta nginjem, ka kopi-kopi aing digadar. Aduh. Lihat aing mah mikiran ge. Aduh, aing mah ieu mulus wae botong teh liang teh bisa dikontrol euy. Aduh, ieu mah euy. Sing jelema di namanya euy. Aduh. Wah, itu saha susupan dinu eta balahala betangkal itu teh. Apa cara naon itu teh? Aing kana pangsaran. Mulus kena botong teh. Aduh, bisa Kenaon teh? Modal di bulan aing sia mah belegog. si babe. Aduh, eta ngaran modal di kebun aing. Dasar si eta. Udah kayak coba sih dihakan sia mah dasar kemalinaan pos eta kalaparan wae dasar Aing mah ngeurewas wae si babe mah euy. Angis modal di dieu Aduh. Mulus keneng wae beuteung teh aduh.